Tapi menurut Imam Ghazali, hidayah aya 3 tingkatan. Kahiji hidayah am, hartina nganyahokeun nu bener jeung nu salah. Naha melalui pikiran, hate nurani, naha melalui Al-Quran, naha melalui hadisna Kanjeng Nabi, oge melalui maqalah-maqalahna ulama. Dina tingkat ieu pintu hidayah terbuka pikeun segenap hamba-hamba Allah, sakabeh hamba Allah. Ngan sifat dengki, sifat sombong, sifat gengsi, sifat iri hati, jeung sakabeh sifat-sifat goreng eta bisa nutupan kana pintu hidayah dina tingkat ieu. Anu kadua, tingkat hidayah nurul ilmi wal amal, cahaya ilmu jeung ngamalkeunana. Dina tingkat ieu Allah nganugrahkeun ka hambana anu ngabogaan ilmu tur mental spiritualna siap ngamalkeunana, siap narima sagala konsekuensina, siap dina kaperihanana. Matak tingkat nu ieu mah buah tina mujahadah ka Allah, buah tina kasabaran, buah tina kaistiqomahan ngalakonan ngamalkeun ibadah ka Allah. Nu mata kudu siap berlatih anu bener-bener. 3 hidayah nur alam nubuah wal wali, cahaya kanabian jeung cahaya kawalian. Ieu hidayah tertinggi jeung termahal, sabab melalui mujahadah anu berat, guncangan spiritual anu dahsyat, ieu jalan hidayah para nabi jeung para wali anu sampurna, anu bersih lahirna, bersih batina tina hal selain Allah.